sayuran yang nancupkan pepelakan di sawah. Chandra kirana teh jaya pusat perhatian. Tingali nyikirana mah ngalah kangkung ge meuni jiga bidadari kitunya. Leres pisan mun kuring mah geus pinuh ku leutak, ari anjeun mah tetep glowing. Ah, hatur nuhun. Ieu mah sayurna oge seger pisan, cocok jeung masak engke. Ujuk-ujuk hilang bayung keluar ti imah si sawah. Bangetna hasem bari mau bakul kotor. Duh, meni beda jauhnya jeung adina, bangetna hasem kitu, siga nu can mandi sabulan. Shh, tong tarik-tarik teuing bisi ngadengeun. Naon ari aranjeun ngomongkeun kuring? Cendra kirana gawe teh bener tong ukur haheho jeung babaturan. Buru pindah ka sawah pali ditu. Lembayung datang ke Mbah Ratna bari mau perhiasan emas. Bah, kuring hayang sareat, banget kuring hayang leuwih kinclong ti si kirana. Ha ha ha. Kagelisan mah aya hargana nyi, ieu susu kancana. Tapi ingat tong nepi ka kapangiheun ku batu ritualna, bisi malik ka diri sorangan. Asal kuring jadi kembang desa nomor 1, Mbah. Lembayung keluar kalayan penampilan anyar anu geulis luar biasa. Kembang desa langsung nyamperkeun. Ieu teh Nyi Lembayung, meuni manglingan kieu. Wah, kagelisana ngaluwihan adina ieu mah. Nyi Lembayung, hayu urang ulin ka kebon palih kaler. Urang ngalah sayur bareng. Hayu, tapi Chandra kirana tong dibawa. Geuleuh kuring mah manehna mah kucel pantesna di dapur we. Terus pisan nyi, hayu urang angkat. Kirana ditinggalkan bari sedih. Hayu tinggalkeun yuk si kirana mah. Hayu. Lembayung nuju ritual jeung Mbah Ratna, nyirengganis anu keur ngayangan suluh teu kahaja ningali. Astagfirullah, geuning nyi Lembayung teh make susuk. Kudu bebeja ieu mah. Ganis lompat magihan kirana jeung nu lainna nu keur di sawah. Sadayana hayu gancang, nyi Lembayung keur musyrik jeung dukun. Lembayung nuju dirajah ku Mbah Ratna, kabungan kirana datang ngagerebek. Teh naon ieu? Nah bet kieu. Nah, geulisna palsu make cara kieu. Teu nyangka urang mah. Ritualna kacau, Mbah Ratna luas, haseup hideung keluar. Gagal, ritualna kaganggu. Kuring indit. Aduh, panas. Banget kuring panas. Lembayung labuh, bangetna jadi gopek pisan, kembang desa mundur hasieun. Hi, bangetna jadi pikasieun. Eta mah balasana. Teh, nah bet milih jalan kieu. Kagelisan hate mah leuwih utama. Hampura, kuring anu ukur sirik.